Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duka dukuh, duka pare ngalana dibaraseuhan. Duka tarunduh, duka narungtut sarare nu ngajawab salamna sorana rada eueuhan. Daun awi daun gedang ngalana dipartikan manawi keur harudang cobi sorana rada tarikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunda laukna karamba para bahayamna cecempek nu dariuk cukup loba ngajawab salam tetamat kabeh. Melak jati sisi leweng di ceboran make cai bisi tadi kermalaweng ajaran sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhlas, ridho, sadar, teu kapaksa, araya, ya nu hadir teh geuning sanes jalmi wungkulnya di dieu mah jurig oge aya. Raresepeun di dieu mah jurig teh kana ngaji ngan sok pedah beda jurig jeung jelema lamun keur ngaji caricingna. Ari jelema mah resepna teh dihareup dinu caraang, ari jurig mah dinu poek. Aya geuning itu di antawisna bapa-bapa dinu poek. Berarti eta teh ngaranna nyumput ibu lain jurig. Moanya jurig di kopea. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah wa nadaba ilai wa harrama sifah wa wa'ada alai. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minas syaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum ajwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah, inna fi dhalika la ayatin liqaumi yatafakkarun. Wa qala aidan, la khaira fi kasirin min najwahum ila man amara bi shadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas, faman yaf'al dhalika ibtigha'a mardhatillah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Al ayya shadaqallahul 'adzim wallahu a'lam bi muradi. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni. Al-hadis shadaqallahul adhim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Niti wanci nu mustari kersaning Rabbul Izzati nyarengan ka urang sadaya dina ieu wengi tiasa kempel riung jalmi-jalmi, bahkan ieu nu hadir jalmi jumlahna leuwih ti hiji. Sanajan beda-beda profesi, beda-beda potensi, di antawis nu hadir pamageun sinareng istri, kaum buruh pagawe negeri, padagang jeung patani, dihadiran ku para ulama, para kiai, pamuda jeung pamudi, sanajan dina ngaji sok rada kurang kaciri. Utami dina ieu ngaji diayebanku pemain inti nu geus teu bireuk deui dina ngaji nu hadir lolobana aki-aki jeung nini. Aya nini-nini. Aki-aki. Parawan. Nu nyeri tuur. Nu nyeri cangkeng. Nu roromeuhun. Nu boga hutang. Disakseni ku langit sinareng bumi dina ieu wengi urang sadaya maksad bade milari pangarti. Dina raraga syukuran nikahna neng tia sareng cepungki.
Mugi-mugi sareja jalmi nu hadir dina ieu wengi payu sumungguh Gusti. Di dunia urang jadi jalmi anu sajati, mugi-mugi di akhirat jadi ahli sawargi. Urang kompak nu amina. Pamuja dina jero dada ngajadikeun panghias rasa pamager jiwa, ngajadikeun panguat pondasi pangdedel iman jeung takwa keur sakumna jalma nu aya di alam dunia. Kalabat urang sadaya nu hadir dina waktu ayeuna bahkan nu hadir ieu jalma jumlahna leuwih ti dua. Sanajan beda-beda kabisa jeung kaboga di antara nu hadirna ibu-ibu, bapak-bapak, para jemaah, para ulama, tokoh masyarakat terkemuka, rahayat, aparat desa. Di hadiran ku jajaka jeung wanoja, di euyuban ku duda jeung randa. Maksad daya kajaba urang sadaya rek ngabdikeun diri ka Gusti Allah Ta'ala ku jalan ibadah nu samampuhna. Muga-muga urang sadaya ngalangkungan ieu acara nu dipola ku paji santa ti anggalna. Urang sadaya hirup di dunia jadi jalma anu barak jatur tarakwa. Muga-muga urang sararea di surga dikumpulkeun ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Robbal. Pengatur waktu panata calagara bas alitan anu kusim kuring dipihormat, mun bahasa Inggrisna master of ceremony, teu beda jiga good morning selamat pagi bujur muning enak sekali. Nu dipihormat para alim ulama, para ajengan nu tarata kabur di ajeng-ajeng dina riungan, utami para kiai nu tarapa kia-kia jeung batur salmah cai, khusus guru urang sadayana kersana pa Ustad Ali, sadayana para ajengan, para asatid, para asatidah nu aya di lembur ieu, moga-moga ku Allah diparanjangkeun yuswana. Aparatul pemerintah kersana, bapak kepala desa beserta ibu, kali jajaran aparat desa nu estu gede jasa tur hade dina bahasa, bapak RT nu tara era tatalete, bapak RW nu rancage sok daek nyontohan gawe, ibu-ibu nu tara wadu, bapak-bapak nu saratia, pamuda nu jembar dada, pamudi nu jembar ati, wabil khusus sohibul hajat, sohibul walimah kersana Pak Haji Santa beserta Ibu Haji Jumroh yang berbahagia kedua mempelai anu bade menempuh batera rumah tangga hidup baru khususna kersana Neng Tia sareng Cepungki. Ayah iya pangantena di si kerenuk-enukan dina ranyang teu adil manya mubali gogorowokan panganten enuk-enukan. Neng Santia, Neng Tia beserta Cepungki dina wengi iya masih keneh raraga bulan madu, beda jeung urang ibu bapak urang mah bulan alaun. Jamaah nu hadir dina ieu tempat rahimakumullah, patali waktos parantos wengi tabu 10 langkung saparapat tos bade setengah 11, jadi ngaosna ibu ulah lami-lami teuing da ngaji mah teu kudu lila, nu penting mah singkat padat melekat kada hilap engke uing nyanda ilmu anuman berkat-berkat. Ibu ngaosna hoyong panjang hoyong ponok, ibu resep kanu panjang resep kanu ponok. Ibu maksadna ngaosna uyos ponok, nu penting engke urang uing nyanak amal. Ibu lain amplop saya mah amplop. Neng Tia Cepungki ieu kapanganten baru jeung kapanganten barau, tujuan rumah tangga ibu bapak yakin gaduh tujuan anu pokok dina ayat wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum ajwaja litaskunu ilaiha. Tujuan rumah tangga supaya mencetak kehidupan tenang, supaya mencetak kehidupan tentram. Lamun set ayeuna Neng Tia ditikah ku Cepungki, Cepungki niatna hanya untuk melampiaskan seksual, cek abdi Cepungki tong selang kawin di panganaran bapak jablai loba sesa tsunami. Ngan gaduh tujuan anu tangtu litas kuno supaya mencetak kehidupan tenang. Naon modalna ibu supaya rumah tangga tenang, supaya rumah tangga bahagia,
Dina ayat katungtungna jelas wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Modalna dua, hiji mawaddah nu kadua wa roh. Hiji naon Bu? Dua. Bapak-bapak mah teu nemal. Kalah marolohok jiga nu bogoh. Cik atuh Kang nyarora, Akang teh tong kalah molohok itu. Bingung disebut cengcelengan da usik kitu. Hiji modalna mawaddah, nu kadua wa naon neng tia ari mawaddah. Mawaddah eusina lima, satu C, dua I, tilu N, opat T, lima A. Punten Ibu satukan jadi cinta. Saya mau bertanya, apakah Ibu Bapak dulu pernah mengalami bercinta? Jawab dong. Pernah. Apakah sekarang cinta itu masih ada? Waduh, bohong. Iya, nu ngajawab na nini-nini aki-aki. Cinta mah Ibu, yakin lamun ayeuna geus kolot moal aya ngaran cinta. Da cinta mah tara lila. Anyar kawin sabulan, dua bulan, sataun paling lila, nu ngaran cinta pasti kena kuseep lain setan. Imanya cinta dina harus setan. Cinta masuk kena kuseep. Ayeuna neng tia sareng cepungki yakin Ibu. Kamana-mana jika urang baheula anyar kawin, meleman pertama. Jeung salaki meleman pertama Ibu boro-boro pasea kitu-kitu wani. Abdi kaalaman teu kuat mulus beuteung hayang kitu daerah tuh ku salaki. Api-api kaluar sugan salaki teu nuturkeun. Nalawang panto kalepasan salaki geger yang entutnya. Rumah tangga geus karolot ieu mah hitut boro-boro hayang teu hayang ge dihajakeun. Salaki di dapur brot. Ditemal ku pamajikanana pret. Trojol teh incuna jeung anakna wek. Ih pagede-gede hitut. Karena sudah tidak ada cinta. Yang namanya cinta neng tia cepungki yakin mualila. Makana dina waktu ayeuna neng tia cepungki tong salak niat cintana. Cinta jangan karena harta. Cinta jangan karena rupa. Cinta karena jabatan mual lila. Yang paling abadi mahabbatan lillah cinta karena bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi, yang kudambakan pria yang punya hati. Bukan alis berukir, bukan bibir bergincu, yang kudambakan gadis yang punya malu. Cinta karena dasi. Sok, bantuan atuh. Cinta karena dasi. Oh sok Ibu lamun keur ngaos, keur ngaji ku Pak Ustaz Ali kikituan masuk dar. Sok aya namang pangumpung. Cinta karena dasi. Bekas gentong sina ngagenok dina tikoro bisi setruk. Awas, bapa nu teu milu burut sia balik. Cinta karena dasi akan segera basi. Cinta karena gincu akan segera layu. Cinta karena rupa geulis soten neng tia cepungki ayeuna keur ngora da geus kolot mah bakal kumaha? Peot. Si mage pewat mah Ibu da geus teu geulis deui. Susu ge dibawa nang karakalah nempuyah. Ayeuna neuneur sote neng tia keur ayeuna ngora keur gadis geus kolot mah yakin dibawa nyangkere bahe. Dibawa ngarengkol keplok. Dicanak dongko juga salendro. Malam Jumaah ku salaki diteangan teu kapangih. Geger salaki ya susu pamajikan ka mana? Ayo suban telongit, ari pek nyumput na kelek. Dikenyot ku salaki kalah nyelap dina hundu. Kene Pak RT hitung-hitung ada harba seurat welah. Ih cinta karena jabatan mual awet. Matakeun kalebah dia mah Ibu jabatan mesing palang hiji palang dua urang mah palangkakan welah. Jabatan S1 S2 keun bae urang mah S1. Yang abadi mahabbatan lila cinta karena Bu.
karawang mak itu bu, hoi cenah. Muntasik bu, kah? Pasti karawang mak itu bu, hoi. Eta meureun kasalaki geus sok ayai euy-euy kitunya. Subhanallah, anyar kawin mah ibu da cinta masih ada. Kamana-mana panganten anyar mah dituyun ku salaki usum hujan gedeblug labuh. Meni cacadelan embis. Geubis ge embis. Cek salaki na teh angun-angun jeung. Dina motor ge muntang meni teh pepereket ngagejelig meusan ge. Cek salaki na teh yayang sakit. Aye geus rumah tangga geus kolot ieu mah milu numpak motor ge ku salaki dicarekan. Tong milu sia beurat. Muntang kana cangkeng, tong kana cangkeng kungap. Kudu kana naon atuh ka tukang we kana behel. Ih, pamajikan sina muntang kana behel, puguh behel tetas dilocotan can diterapkeun deui. Pamajikan rek muntang posewan gedebut ragrag. Salaki lain nulungan kalah nyarekan. Cek salaki kumapokna, mata ka salaki kudu turut. Cek tadi tong milu. Tah geuning ragrag untung cungcurungan sia teu pupus. Karena sudah tidak ada cinta. Anyar kawin mah ningali pamajikan dicocorengit plok dipangagebukeun. A riet oskadon. A leleus irek. Leungit cinta a riet modar. A ditajong tonolo. Yih. Cinta nu abadi mahabbatan lillah karena Allah. Yakin ibu lamun geus cinta karena Allah. Salaki kasepu ibu disyukuri alhamdulillah. Salaki teh boga meni kasep-kasep teuing. Salaki butut da ibu geus cinta na karena Allah. Sanajan salaki butut dianggap ku ibu eueuh deui nu pangkasep-kasepna ngalempereng koneng parat ka huntu-huntu iwati salaki euceuk. Aya di dieu jalmi nu huntuna koneng bi. Aya. Cik eta ibu lamun jelema huntuna koneng jorok teu. Teu jorok eta teh ajaib. Ajaib dah huntu mah di mana-mana ge tulang lain koneng. Jadi lamun aya urang dieu nu huntuna koneng meureun gugusina ge cikur teteh. Aduh kateuing laja teteh. Subhanallah ibu punten. Cinta karena Allah itu yang paling abadi. Kumaha Neng Tia cepungki cinta geus teu aya. Tenang aya modal nu kadua nyaeta warohmah kanya. Lamun cinta karena rupa, cinta karena postur tubuh. Ayeuna Neng Tia langsing soteh. Da geus dikeureuyeuh mah pasti awe mah bareuh, Bu. Hamil 8 bulan cepungki yakin Neng Tia teu puguh bentuk. Ditilik, digigir, bentik. Diteuteup, diharep, buru teu. Salaki mah moyok. Eta mamah baju, pake baju kabaya kalah jiga oray kadut. Diuk dina korsi kalah jiga ceng-celengan si Semar. Awas cepungki justru harus jadi suami siaga, siap antar jaga. Tingali Pak Haji Bodong, Pak Haji Santa nuju Ibu Haji Jumroh ngalahirkeun Neng Tia menjadi suami siaga. Ya Allah, ningali Ibu Haji nuju keluar kesang nu ageung nu alit diceketan ku Pak Haji Santa bari diusapan cek Bu Haji teh tiupan. Tong tarik teuing ku naon bau. Irung mah normal Bu, jangan beuteung mules. Subhanallah Pak Haji siaga siap antar jaga meni setia diusapan bari ditiupan pok cep Pak Haji ngaharewos kana cepil ayeuna pusan Ibu Jumroh saur Pak Haji tak tahanku melihat dia yang dicekam penderitaan. Istriku sukar melahirkan tangisnya sungguh memilukan. Cepungki Neng Tia pasti satu saat akan mengalami hamil. Da awewe mah pasti ibu beda jeng lalaki. Matak akang ka hade tong ngabibisani jeng tong nganggap sepele ka awewe. Justru gagah keneh awewe daripada lalaki. Tuh Pak Haji Santa tingali ibu. Wah meni gagah. Rambut panjang. Bungkut. Tapi anger gagah keneh Ibu Jumroh. Kunaon gagahna Bu Jumroh geuning teu sagagahna ayeuna. Pak Haji Santa teu sagagahna Ibu Jumroh. Naon sababna teu bisaeun hamil. RT tu tadi nu kahareup geuning meuni badag kitu. Nu ka RT nu ka RW.
ku abdi masok di buruhan duit 50 juta eueuh duit nah isuk ditransfer bisi hayang ayeuna rek nyeumeulah ka Haji Santa pasti loba ledang hajat ngan ieu RT ku abdi rek ditantang sing bisaeun hamil syarat dibere duit 50 juta tapi kudu hamil heula bisaeun moal Bu nu ngaran lalaki sakumaha gagah-gagahna yakin moal aya nu bisaeun hamil tapi awewe sanajan awakna pegang garing ipis hideung hirup deui keun kantong dioprek yes. Kunaon ieu teh pareup? Salah luskeun we kana keneh mah poek komo keur panganten mah. Ibu resep nu cang resep nu poek. Ibu ngaraos ayeuna kacangan. Cang deui. Subhanallah. Itu terus biasa ibu upami ngawas di dia jamaah kia kompak terus biasa. Terus biasa upami ngawas di dia payunan mau balik ke ngaji tara dibere cai terus biasa. Larna hese yang dongkak nak iya. Subhanallah. Larutan penyegar cap kaki tiga punten Pak Haji Santa abdi tekeres sariawan. Tah kia ibu. Pak Ustad Ali di dia Ustad guru urang di mana keur ngaji ngawuruk ibu mingguan sok dibere larutan tara jujur osok tara iya masyarakat ayeuna mah geus beda ngajenan ka ajengan saliwat jeung ka ajengan satempat abdi mah saliwat ibu meni diugung-ugung ku Pak Haji Santa hayang we diteleponan datang ka dia dibere larutan dia handap di subuhan bahkan cek beja engke balik rek di bahanan cek meja, bari ngeus kita ngeus kena mobilkeun. Ieu punten ibu Pak Ustad Ali, jaba meni masih muda, ieu guru urang, di mana keur ngawuruk mingguan yakin osok dibere larutan tara. Ci susu. Aqua. Tuh nya kitu. Mata geus lah ibu tong ka abdi kentu ka Pak Ustad Ali keun. Abdi mah saliwatu itu nu kudu diajenan mah ajengan setempat naon sababna dayakin ibu di dieu lamun aya nu maot ngurus janajah moal nitah abdi ti panganaran anger ustad kiai setempat muhun serentan ti panganten kiai setempat leres nyalametkeun patuangan di mana ibu keur hamil 4 bulan sok aya di dieu lamun istri keur hamil 4 bulan ibu ngariung tatangga ngaji ngariung 4 bulan aya bedul lila-lila teuing ngariung 4 bulan. Ieu nu kieu nu disebut aliran sesat ieu. Ih atuh da urang ayeuna ngariung sakieu ge geus cangkel komo 4 bulan. Anger ibu sok kiai setempat nu dimangfaatkeun tara sing tinu jauh. Mun dina tuangan mah meureun ibu abdi mah lir ibaratkeun sampeuna tuh sanguna mah Pak Ustad Ali. Ari ibu di dieu lamun lapar nu ditua dihuapkeun ku urang sok sampe atawa sangu. Naon Bu? Makanan pokok urang dieu beas atawa sangu? Lain beas. Ngan pedah eta sangu nu dituang ku urang tadina asalna tina tina piring, Ce. Ih atuh mah nyanyomotan remeh tina beas. Tina piring. Lah geus peuting kieu mah moal bener. Moal nyara rambung ngaji jeung pasien mah yeuh. Bu, osok ibu taruang dina piring. Ulah. Nu sae tuang mah dina kursi. Dina karpet. Ih, tuh cek abdi geges jeung pasien mah kalebeki ripuh yeuh yeuh parah. Ce. Yo, Ce. Makanan pokok urang teh naon? Sangu ari urang Madura mah beda lain sangu makanan pokokna makanan pokok urang Madura mah naon ja nemal atuh naon isi eta mah rarepeh wae da ih kalakarareueung abdi mah molohong we kieu makanan pokok urang Madura naon jagong ari japati manuk bi japati aya japati jagong cenah hah geus beki edan japati mah manuk. Moanya japati jagong. Aya jagong haliber.
Di Maluku geus beda deui, Bu. Makanan pokok urang Maluku lain sangu, lain jagung. Di Maluku mah makanan pokona naon? Sagu. Naon, Bu? Sok balikan deui. Di Madura mah makanan pokona jagung, di Maluku mah sagu, ari urang mah naon? Jelema. Behna manu diharepan ku abdi tita tadi teh geuning remeh ieu teh nya. Ditariung remeh di dieu mah. Urang mah jelema, kongkorongok. Ari nu kitu naon, Ce? Sora. Ih, mana hayam mah eta mah sora, ngan sorana sora naon? Sora abdi. Ya Allah, kapan abdi nu kongkorong teh lain hayam? Teu sopan mun balik disebut hayam. Awas. Ibu cinta karena Allah. Omat, ayeuna cepungki. Lamun cepungki ngani-ngali cinta ka Neng Tia karena kecantikan. Karena postur tubuh yakin moal awet. Pamajikan geus hamil, ibu tepugu bentuk lamun geus 8 bulan. Rek sare bingung posisi, sok Bu urang mah geus hamil 8 bulan di bawah nangkara cangkeng beunang. Di bawahnya ngigir sieun bahe. Di bawah nangku paur bitu. Paur bitu. Engkara ku cepungki, tinggalikan cepungki. Lamun pamajikan di mana hamil 8 bulan sare nanangku banda juju lautan. Kapan beteng antel kana kasur tarang jeung suku mangangkang. Mata gigituan. Kabaduk bae ku salakina meusan muter kawas gangsing. Awat, cepungki harus siaga. Pamajikan pecah ketuban Neng Tia tong diantepkeun cepungki bisi bahaya. Gawat bawa ka bidan. Nyanya piraku dibawa ka warteg rek ngadondahar. Merecek bidan teh sok Neng Tia naek kana ranyang, nyamuhun da kana kenteng maluhur teuing. Sok tarik napasna, pasti da tarik tamang mah Agustusan. Hejeunkeun Neng Tia ami budak tere kaluar. Terus jangan menyerah, tarik napas. Eta rambut nages katingali, padahal rambut Neng Tia keneh teteh. Subhanallah, ibu. Palebah dia lamun geus cinta na karena Allah, yakin bakal abadi. Cinta tos teu aya, aya modal nu kadua, waroh kanya. Ibu, Bu, nyaah teu ka salaki? Jujur nyaah teu. Bapak sok diusapan ku pamajikan tara. Itu Kang, awe jaman ayeuna mah daek soteng usapan ka salaki pedah we salakina keur loba. Tuh ngaraku. Iye awewe ada uang Abang? Tidak ada uang Abang. Berarti awe jaman ayeuna mah Pak yakin jiga angkot kumaha setoran. Alus ka salaki teh. Lamun dibere duit 1 juta mah nya we sarena teh ngadangkak jiga bakakak. Dibere duit 5.000 mah nya ngeyeng. Ditanya teh ku salakina, mama arek moal-moal haleudang cenah. Awas ibu sanajan geus leungit cinta tapi kemuliaan ibu ka salaki kudu aya. Naon sababna Bu ngamulyakeun salaki menatap suami dengan penuh kasih sayang, akur jeung menatap Ka'bah. Pak Haji mah geus pernah ka Mekah, Bu Haji geus pernah ka Mekah. Pernah ningali Ka'bah, pernah nyium Hajar Aswad. Ibu mah can pernah ka Mekah, boro-boro ningali Ka'bah, harianeun nyium Hajar Aswad. Salaki mulyakeun balik ngaji ayeuna ciuman pipina. Tong seuri mikir. Arek ibu balik ti dieu ayeuna nyium salaki. Awas ya, Cak. Nyium salaki balik ngaji ibu akur jeung nyium Hajar Aswad. Matak ayeuna ibu balik ti dieu salaki ringkus talian. Golerkeun na kasur. Ciuman sok menang 20 kali mah. Komo salaki na harideung kieu mah anggap Hajar Aswad. Kunaon atuh ibu pangna kudu kitu? Kan urang teh hayang neangan ridho Allah. Ternyata ridho Allah teh sebagian aya dina ridho nu jadi salah. Jagalah suami, jangan kau sakiti ridhonya suami, ridhonya Ilahi. Sok bantuan capek. Jagalah suami, jangan kau sakiti marahnya suami, murkanya. Hasil ngaji mun salaki eukeur pusing, pamajikan entong rungsing, mending buka kutang jeng samping, asongkan bujur jeng pingping. Mun salaki hayang nyanung, wayana kudu didukung, teu bisa diemung-emung, dan ngora geus melendung.
Tapi bapak, bapak cicing, bapak, bapak, gah, awas, ari ka pamajikan teu ngamulyakeun. Sarua jadi pamajikan ge capek, bahkan capek keneh awewe daripada lalaki. Leres Bu? Muhun Bu. Osok ibu pangnyangukeun jang salaki unggal poe. Osok sok dinuhunkeun ku salaki tara. Ah, cicing Kang. Tuh. Kumis baplang segede waduk rumah sasalah mah ngadedempes aja. Ih, urang daremo we. Bu, osok salaki gegero. Ngepel. Ngistrika saha nu migawe awewe capek henteu Bu? Pasti capek. Kunaon pangna capek da dipigawena ku sora? Matak ibu sina mikir jurungkeun salaki isuk mah sina neangan awewe saurang deui. Siap Kang, siap. Ibu siap? Emprak eta. Diemprakan sama rumeureun kuring teh Persib ieu teh. Subhanallah, awas Pak, capek kene awewe daripada lalaki. Punten Pak Haji Santa, ya abdi. Saminggu can mulang-mulang ke panganaran, capek ka bina-bina. Salaki ka mana? Ngiring jeung supir keres are dina mobil. Bari ngarep-ngarep pamajikan nu keur buburuh pidato di Pak Haji Santa. Samaruk meureun pidato teh neangan duit pedal. Capek. Ya Allah, abdi datang ka dieu ibu dipelongkeun ku akang. Ditinggalikan ku oce dibare bebenul kieu ge anteng we. Dibare panggung meni mewah kieu abdi masuk ke eung Pak Haji. Sabenerna mah ari panggung jang abdi mah teu kudu kieu lah. Teu kudu gagah. Abdi mah kamari ngaos kan ibu di Kuningan engal keneh panggung teh jiga kieu badag gagah wadal. Abdi naroskeun ka nu hajatna. Bapa cente ieu panggung meni wadal-wadal teuing datar aya mu balik edan. Sugan ari kamari aya naon Pak? Kapan cenah Bu Haji hajat teh ieu teh tilu poe tilu peuting jiga Pak Haji Santa. Sugan ari kamari peutingan ka hiji aya naon? Cenah aya artis pongdut. Aya di dieu pongdut? Naon ari pongdut teh? Lain, pongdut teh jelema ompong gendut, ce. Ku pongdut ibu artis datang sabaraha ceng teh Pak bayar artis 50 juta. Ya Allah, Pak Haji Santa, abdi meni nyeri hati, nguping mayar artis 50 juta. Nda abdi mah jadi mubalik, can pernah dibere sakitu. Ya Pak Haji Santa, ge menikat nawar, we ka abdi teh. Ari ngaji kudu lila, bari rame, jika jujun, ari amplop lemah, preta. Ayo kamu balik ke manita tawaran. Ayo majarkan, atau cina singri dong, Bu Haji anggap baraya gitu, cek Pak Haji Santa. Ai cek abdi teh punten Pak Haji keur kieu mah eueuh dulur eueuh baraya. Da abdi mah usaha bayar we sing gede. Tapi da piraku atuh nyebunya yeuh hajat oh tilu poe tilu peuting tenda meni mewah yeuh panggung meni gagah. Jiga nama mayar keneh mahal mayar tenda daripada mayar abdi teh. Pasti abdi mah husnudon we ka Pak Haji. Pak Haji teh yakin ibu Pak Haji Santa teh jalmi eling. Eling teu Pak Haji Santa? Jujur jawab eling teu? Nah, mun ceuk ibu eling, abdi mah punten Pak Haji. Nangtukeun eling teuna Pak Haji Santa kumaha engke waktu mere gede jeung leutikna. Tuh. Mun mere gede berarti Pak Haji Santa teh eling tah. Mun mere leutik berarti henteu teu gede, ibu. Ieu sopan. Kanu hajat nyebut teu eling sia. Pang hajat ge eling. Ya Allah, ibu teu aman keur pongdut mah seueur nini-nini nu kasereng ku nu jarogen. Wengian kadua ibu ku ayeuna goyang dompret sarua teu aman seueur pamuda nu silih kadek perebut parawan ngan teuteurak da teu kuna. Meleman katilu kokocok minangka mah pangajian ngondang abdi. Alhamdulillah keur pangajian mah ibu aman eueuh kajadian naon-naon da jelemana teu daratang. Di dia mah alhamdulillah kompakan hanya kalwe ai pangajian manu hadir teh nu geus karurang giji wungkul. Aki-aki metik. Nu geus areuweun tuan. Nela hatur nuhun Pak Haji, hatur nuhun kasadayana urang doakeun ibu pengorbanan Pak Haji tos tilu dinten tilu wengi hajat syukuran putrana janten catatan nilai ibadah di payuneun Allah. Ya Robbal
capek bapak jadi awet cepungki, jadi awet capek berang peting digawe awet mampul 24 jam berang nyamel tipeting samel berang nutu tipeting. Oh ajaran pak pamajikan boga budak letik karena huap datu gonggodak teh ayah bu porocot budak modol salaki mangamek mah ta budak modol tuh tengurus iu. Pamajikan mariweuh ribut leungeun nu katuhu ngepel kejo nu kencang ngepel tai. Rek kahuapkeun sangu rek alungkeun tai rusuh sangu dialungkeun tai diwawalkeun. Allah. Tengah peuting koceak budak ceuring salaki ngamek deui. Mamah ta budak nyaring. Beuk ka dieu jang beuk ka dieu nyai yeuh nyusu. Ieu sabeula jang hancengan maneh. Eta sabeulah deukeun jang bapa maneh. Atuh riweuh hulu susu teh nu sabeulah dikenyotan ku anakna nu sabeulah dicawelan ku bapana. Tepi ka hulu susu teh opset. Ari kutan dina dada, ari hulu susu dina tongong, ngeceuk. Keun bae. Sok Neng Tia da cekat terangan ge taroskeun ka Pak Ustad Ali, nyieun budak teh sunat ngeunah nikmat iba. Cenah ibu mah geus kolot, ah mesing geus kolot ge ibu da ari ngaulaan salaki mah wajib. Komo malam Jumaah tu taroskeun ka Pak Ustad Ali. Ibu ngaulaan salaki malam Jumaah akur jeung maehan Yahudi 70. Jauh ka Palestina mah kudu ka Israel ka ditunaangan Yahudi. Sok we malam Jumaah saling bunuh. Ih taroskeun ka Pak Ustad Ali baca dina kitab Ukudulijen, ibu ngaulaan salaki malam Jumaah akur jeung ngabunuh Yahudi 70. Matak lamun sakalian malam Jumaah mah ibu teh sing ngarti tong jongjon we ngoprek remote talajo sinetron. Kaulaan salaki khawatir jam 8 asup ka kamar dedehem we. Eta meni geus eueuh soraan balas babatukan. Salaki ti jam 8. Ahem. Salakina ahem, pamajikanna amek. Daneng bapa siap. Tong kitu samperkeun. Taros ku ibu teh aya naon bapa dedehem wae. Merencek salaki teh beuk ka dieu mah ayeuna teh malam Jumaah urang maehan Yahudi. Di mana bapak Yahudi na? Kapan eta dina jero calana mama? Jam 8 menang 70. Jam 12 salakina lilir mah. Naon pak mamah tunuh bapak makuhul ka Yahudi urang paehan deui. Jam 1 menang 70. Jam 2 70. Tepikeun ka subuh menang 7000. Ari sholat subuh kaborangan. Atuh kanyahungan ku hayam tina kanang gegerewan hayam betot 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 terojol teh entog cek entog teh raos raos. Subhanallah kada ibu kaulaan salaki sing saling pikanya ah ngan ayeuna atuh da bapa edan lamun salaki teh nyaah ka pamajikan luar biasa capek jadi awewe mah bu sok geura ayeuna ibu budak ceurik anger nu ngurus budak teh saha awewe. Tapi ibu ge sarua kudunya ka salaki. Da ibu moal bisa make, ibu moal bisa kieu, lamun teu aya napakah tinu jadi salaki. Dan musok ayeuna usaha mah saha? Bu. Bu. Osok dipasihan napakah ku salaki? Sok sabaraha sapoe? Ridokeun. Tumari mah istri anu solihah mah rido. Kana naon bae pamere tinu jadi salaki sanajan saeuh? Rido dibere duit 5000 sapoe. Cukup moal. 20000 atuh sataunun. Cukup teu? Cukup belikeun kana kalender. Antepkeun dina meja makan tuna keun salaki sinanga dahar Agustus. Gampang cek salaki teh mamah, bapa hayang susu geuwat ku ibu tinyuh Januari. Mamah hayang ngarokok gerelengkeun Februari. Mamah hayang sayur leon salaki. Adunya mataun wakheru mata adunya almaratu soliah adunya perhiasan seindah-indah perhiasan dunia adalah wanita yang solih. Wanita yang solih yang bagaimana yang pandai mengemas diri barang yang dikemas akan mahal harganya walaupun belum tentu enak rasa. Tingali ibu ari dikemas mah ditiung menigar elis garaya ibu. Katingali raksukan busana muslimah ngangosarki padahal di jero enam etete totome huis. Dari kemas ibu ditiung, matak ditiung, teh tongker ngaji uung. Da yakin balik di demat tiung teh dialungkeun. Da hareud, ararat, bayeung. Cik, ibu lamun awewe ditiung wae, saya awon. Awon, piraku ker dikeramas dititiung. Awas.
Ibu wanita yang solih atuh mari makana non bae pamere tinu jadi salaki sanajan saeutik singa ah bu ka salaki teh capek salaki neangan duit. Ieu mah penghasilan salaki 20.000 ari nganyuk 500.000. Bari nganyukna teh teu bebeja. Kurang keneh nyeun ayeuna hutang ka Bang Emo. Aya di dieu aya Bang Emo. Awas ya ceuk, ngaran transaksi ribawi rek emok rek kosipah haram. Singkona atwe ayeuna mah keuntung sok panasan ku dunia batur milik batur. Pa Haji Santa Bumina meni gaya potongan minimalis bae urang mah bilik hinis oge. Imah batur mah diharepna make parabola urang mah paraseuna ngebul tiap poe. Salaki batur mah gada gidig jalan-jalan teh make es kudo ari salaki urang mah ngadorong es cingcau tiap poe. Keun bae ibu dari mata Allah masarua Allah ningali ka jelema lain kana geulis lain kana kasep lain kana beunghar jeung kana miskin tapi Allah ningali kana hate jeung kana amal perbuatan sanes geulisna sanes kasepna ajena manusa mungguhing Allahna nanging manangna budi pekertina rengkak polahna nasa di dintena yuk ya Rasulal salamun ya Rabbi Asya daroji atpatayaji sintarik ya ughailal ju diwal karomi tumpas ae tuh apalen apalen beda nusuk lanjut TV mah as ibu cinta geus teu aya modal nu kadua kanya ah kasisa ngantong aneh neng tia cepungki lamun geus hadir seorang anak kanya ah salaki ka pamajikan kanya ah pamajikan ka salaki bakal berubah leungit mah henteu paling aya 20% 80% gegedenanya ah teh ka saha ka anak salaki usaha jauh bapak meni jauh usaha teh jang naon atuh ngabela naon ngabela anak pamajikan tarasi ngabela pamajikan anak leres bu salaki balik ti panyabaan nu sok pangheulana ditanyakeun anak atawa pamajikan anak salaki uih ti pausahaan nu pangheulana dipangku anak atawa pamajikan osok salaki ibu baliknya bak nu pangheulana dipangku eca anak mamolotot kieu osok tara anger we saha balas kunya ah gede na pas salaki ka anak ibu ningali anak calanana morosot diomekeun ku salaki ku bapakna da gede kanya ah budak morosot calanana diangsrodkeun ka pamajikan mah geus kurang kanya ah calana pamajikan nu bener ge diporosotkeun ku salaki teh da geus kurang kanya ah kade iya bapak ece tong ayeuna berat sabeulah tong hayang ibu dimulyakeun wungkul ku salaki tingali salakinya ah ka ece ece ge akur kudunya ah ka salaki da salaki ge capek komo usum hujan tukang kasawah ti imah make duduk kuy butut huntu koneng suku jebrag tongong hideung mangul naon eta ibu salaki lain mangul pacul mangul doran kapan paculna mah di tukang nu dipangulna mah naon ini kasawah ku ibu tong diantepkeun salaki lepas dengan kata bahasa yang manja lima lengkah ibu sing manjakeun bae geus teu bogoh oge panggilan teh ulah ganti ulah robah minimal atuh tong bapa sia aa bapak geus boga budak mah ayeuna pantes neng tia sareng cepungki yayang neng yayang naon deui ece panggil teh agoloh embeb suku jebrag ceuk panggilan teh atuh kumasado atuh geus puguh roromehkeun embeb mun kitu jiga Pa Haji Santa beunghar atuh ibu bojona geulis pantes papa piayang ayo roromehkeun mah abah we pagawe negeri tatang abdi bade angkat teh bade ka mana papa bade ngantor yang gaya mobilna ge naik Fortuner yayang kemana belanja pap naik Avanza giliran tatang hiji deui Mang Udin jeung Bi Edo pagawean ngalaan jengkol ari panggilan papa piayang atuh geger sadesa Mang Udin rek mangkat ditanya ku Bi Edo ka mana pap ngala jengkol yang yayang ka mana ngaramet pap
budak rek sakola dah papap dah mamam lancekna sidiran atuh rek sakola nate dah papap dah mamam dah diran. Salaki rek angkat teh lepas ibuku kata bahasa manja lima lengka salaki bade angkat ke kantor bade ka sawah ibu gorowok tina lawang panto Kang. Salaki ngaliat aya naon Nyai titi DJ. Naon Nyai titi DJ hati-hati di jalan. Aduh. Salaki na ngagorowok deui manja insyaallah Nyai Dedi Dores. Naon Dedi Dores dengan diiringi doa restu Dedi Dores. Apalkeun Pak RT lumayan teteh. Ulah ieu mah salaki rek ini Nyai akan berangkat. Pamajikan ngagorowok di dapur jor cen. Atuh tong kitu ceuk. Sok saling pikanya insyaallah lamun modal aya warohmah kanya ah rumah tangga sanajan geus kolot bakal sakit. Nah sare sanajan jeung aki-aki ngeunah tumaninah tumpak nini-nini. Doakeun ieu Neng Tia sareng Cepungki ibu rumah tangga na sing bahagia dunia akhirat. Alhamdulillah piraku da kunami oge meni sae Santia. Carogena Pungki. Jadi araraneh ieu mah nya garaweul nami teh. Da ari di abdi mah kan ngaran teh ibu sok bariasa we ieu mah meni Pungki Santia. Ni gayanya. Ari di abdi mah ngaran budak teh tetangga ge Jaja. Aya Mang Jaja di dia. Nu mana? Eta. Anu keur ngoprek HP, keur SMS-an. Tak itu zaman ayah nama aki-aki gerane garaul taroga HP. Itu eta teh manggih deui nomor kabogoh baheula CLBK online kembali. Leuhung eta teh lamun alus sok aya di abdi mah ceuk pamajikan teh boga nomorna teh HP na aya SMS-an jeung pamajikan batur sok aya di dieu nu kitu. Alus eta teh ciri salaki teh kreatif. Ngan kreatifna kreatif keuyeup. Ari keuyeup matana melongkah hareup leumpangna mah ka mana? Ka gigir. Jadi lamun aya salaki nu kitu ngaranna salaki sing tarik salaki. Puguh pamajikan ge hayangeun jajan boga duit kalah dibikin ka pamajikan batur eta teh keuyeup. Imah aya lawang pantoan ngadon ngajeleng kana janela eta teh. Puguh pamajikan ge boga motor teh da ku salaki hayang dibonceng eta unggal poe kalah mamawa awewe sejen eta teh ngaranna ojek nu kitu mah lain keuyeup. Manya aya keuyeup momotoran. Ya, ieu Mang Jaja leresna mina. Orang Sunda asli. Pasti dangaranna ku A Sunda. Lamun di abdi mah Jawa mah Jojo. Apan Sunda jeung Jawa beda? Sunda mah hurufna kana A, Jawa mah kana. Mun di Sunda Jaja berarti di Jawa mah. Di Sunda batal di Jawa mah. Di Sunda kuntul di Jawa mah. Cicing, tong ngeres ya. Di Sunda kuntul di Jawa mah bango, Ibu. Kapan kuntul bango teh sarua jung manuk sawah tingali. Di Sunda nana di Jawa nono, di Sunda batal di Jawa botol, di Sunda katak di Jawa mah bangkong. Manya tina katakana kotok. Kapan kotok mah hayam. Mun di Sunda mangga calik di Jawa mah monggo. Monggo linggih. Itu monggo colok cenah. Teu sopan manya ibu katamu monggo colok. Di abdi ibu aya ngaran budak tatangga tilu lalaki meuni karasep teh. Da ieu Mang Jaja mah geus kolot. Pompet. Nya opong nya lepet. Tilu ibu karasep budak teh. Mang eta saha ngaran budak Jaja cen nu pangagungna eta nu kadua Lili eta nu bungsu adina saha Keken geuning budak teh meni Jaja Lili Keken Mang amih babari ngageroan Bu Haji Gerayeuh Jali Ken daratang budak teh kabeh. Yeuh ibu tong sok gagabah ari mere ngaran budak teh saur Kangjeng Nabi ayu hasina ismuhu anak beri nama yang baik nu alus anu aya hartian canak tina Al-Qur'an ngaran budak teh Asep Muhtadin Acep Muplihin ngan ulah ari Asep Murtadin mah istri ngango Siti Siti Aisyah Siti Maisaro Siti Maimunah Siti Muemaneh pek lah saya tengaran budak eui Siti saya Toniah bedul budak dengaranan setan. Ayeuna mah gaul Mang eta budak nu istri meni geuli saha Febrianti da lahirna bulan naon?
Februari. Sok aya nu kitu aya. Ari eta nu kadua eta mah Apriliani, Bu Haji da lahirna bulan April. Ari eta nu bungsu nu bulan Maret saha ngaranna? Meri. Meri nama teh moha teh ibu gaya tetangga ge Irfan gaya ngaranna teh Irfan da indung Nabi Irni bapana Taufan anakna teh Irfan. Ku aslamun indungna Mumun bapana Diding meureun anakna teh jadi. Bapana Abas indungna Kokom anakna. Nu leuwih goreng bapana ngaranna Tata indungna Aing anakna teh jadi. Yeuh, abdi masuk inget Mang Jaja, ieu Mang Jaja aya santri kurang Garut di abdi ngaranna Jaja. Geus 3 taun mah santren gering wae, Bu. Geus buduk, borok, bisul, ah pokona. Hiji waktu eta si Jaja teh datang ka pun bapa. Kang cenah abdi teh geringan wae geus 3 taun bisi salah tina ngaran, hayang diganti tong Jaja. Ngan memeh diganti hayang pangningalikeun heula naon atuh hartina Jaja teh. Eta weleh Bu tiap kitab jeung buku teu manggih ngaran Jaja eueuh hartian geus sama sekali. Da karunya atuh da abdi makasih Jaja ceurit wae hayang apal harti Jaja pun bapa liur neangan dina kitab teu manggih. Abdi mah ka toko wae ka toko buku meser khusus buku artina mah anak. Ternyata aya ngaran Jaja subhanallah sugat teh naon ibu hartina Jaja si koreng Jaja teh jak nu kahiji sendal jak nu kadua capit jadi Jaja teh sendal. Cicing Mang Jaja cicing. Cicing. Mang Jaja kalau malah hoki ya gerak. Kurang doakan Mang Jaja ya si husnul khotimah. Sing diterima iman Islam na. Sing pura dosa na. Cicing Mang Jaja kita teh dua teh lenjang kanu maut dan masalah maut mata apal umur manung Allah tadi nu kolot tinu ngora bu. Tuh geni Habib Mustafa Al-Zukri ngadadak ngantunkan teudur hela mata teh dia mata ing maut mata ing Jaja ti hela ting Habib Panuri. Gitu teing sabalikna api ti pangkerja Jaja ti payun aja kene maut mah iraha wae oge nu penting urang husnul khotimah nyana iman is dengan kalimah al thayyibah modalna la ilaha Muhammadur Rasulullah. Kade ecek nyampe ye insyaallah namina to sae duanana oge mudah-mudahan barokah kun amin sae rumah tanggina bahagia dunia akhirat amin ya robbal alamin. Yuk ibu waktu saya na ibu kadia ikhlas ente bu rido teu hoyong diburuhan dipasihan tuang teu ente sami abdi kecan ditawaran dah. Subhanallah ibu kadia teu ngarasa ka keprak-keprak ku opat teu ngaraos ka dorong ku amplop sami abdi ge di panganaran kadia dongkap ikhlas abdi teu niat rek neangan duit abdi teu leungit duit cok. Tuh, kamu balik tidi abdi hayang di kardusan, abdi mati hayang di kardusan. Naon atuh ka dia urang niatan, urang milari ridho Gusti, ningkatkeun iman jengta, jengka hadebunya, urang dihareupeun jelema tong sok ngabeda-bedakeun jelema di payunun jelema, sarua jelema mah di payunun Allah, nu ngabedakeun di payunun Allah ku iman jeng takwa ku amal so. Da yakin di mana geus maot mah Pak Haji Santa ge bojo geulis dikantunkeun. Caroge kasep ditinggalkeun harta banda loba ngalayak ditinggalkeun naon urek dibawa maot ku urang eueuh deui iwati amal urang lain amal soleh dan nu maotna oge urang jadi nu dibawana ge amal lamun ibu maot mawa amal soleh soleh maot ge mawa amal saha ih da soleh oge hayang babawaan tuh karunya engke mang soleh bisi ceurit. Meureun malaikat geger ku naon soleh ceurik wae teu mawa amal ka mana dipaok ku Jaja. Nu dicarak pa amal mana amalna akidah urang la ilaha Muhammadur Rasulullah. Yuk ibu urang geus maot maka bae ge ditinggalkeun sup urang ka jero kubur lamun geus maot dikubur sorangan ibu poek henteu tuh geuning nyaho nu geus ngalaman dikubur mah. Eta nu ngajawab tanu ditiung ping jeung nu ditiung hejo ririwa teh. Ya opalan poek. Poek teu poek. Berarti eta teh nu keur hirup kadua kalina. Wilujeng wengi ka ririwa ririwa. Jung ibu ayeuna balik ti dieu ka alam masing-masing deui. Nu tadi nanti makam ibu jung balik deui ka makam. Urang makang ti lemur, urang balik ka lemur deui.
nunya angan amal urang numuekan dosa urang. Ngan pasti ibu lamun teu gaduh amal dikubur teh poek, da urang cicing dina jero taneuh, luhureun taneuh, tukangeun taneuh, gigireun hanapeun taneuh. Jadi balik deui urang asal, kapungkur urang ku Allah diciptakeun tina naon bu asalna? Tina taneuh. Jadi ulah salah engke urang bakal balik ka imah urang. Ka imah teu tah. Pejung ka cuma dari riwa ka taneuh deui. Urang mah hirup keneh Kang, boga imah urang ka imah we. Tong kalah ngaliang kawas jangkrik ah. Ah, si ibu bapa jaman sadayana, sakitulah nu kapihatur. Abdi bade teras ngabujeng ka Jakarta ibu, margi ingkin bada subuh abdi kedah terbang ka Malaysia. Alhamdulillah gaduh tiket ayeuna, abdi bade terbang ngalangkungan pesawat Garuda. Kedah naon abdi ka Malaya, diondang abdi kedah ngahadiran acara syukuran hitanan si Upin jeung si Ipin. Meni harwesu, yeh mu balik bohong dipercaya. Bade ka mana abdi? Bade langsung wangsul tapi moal ka Pangandaran. Akang terang Pangandaran teu? Aya naon cek di Pangandaran? Aya laut, aya Jablay, bisi Mang Jajah yang Jablaynya. Murah Mang Jajah Jablay di Pangandaran mah ya cukup jersik 15.000 toto jer dina keusik. Eh Mang Jajah bisi rek ka Pangandaran telepon abdi Bu Haji abdi bade ka Pangandaran ku abdi disayogikeun abdi gaduh tempat namina Pondok Idola. Khusus buat Mang Jajah silakan buat Mang Jajah mah masuk gratis keluar bayar. Subhanallah. Ibu bapak jamaah hadirin rahimakumullah. Abdi ayeuna bade teras ngabujeng langsung ka Tasik margi enjing jadwal pagi di Majalengka. Karesan ti Majalengka langsung ka dieu deui da margi abdi aya kene jadwal enjingna di tempuran di dieu di Karawang. Wios teu naroskeun oge. Kuduna mah wong ayeuna ge ibu abdi teh jadwal teh di Sumedang kedahna mah. Geuningkeun teu ka Sumedang ku naon? Di emut-emut ku abdi, abdi rek naon ka Sumedang da teu aya nu ngonang. Liar teu? Boro-boro cek abdi ge liar.